Bab karomah nu paling hebat mah, kamuliaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah. Kabeh ieu urang ke boga karomah ieu. Kan teu karasa, kurang teu disyukuri karomah ti Gusti Allah. Urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah, teu karasa. Sanggeusna iman kurang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah. Lain karomah tama belon tama teh. Balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah, ngaji, salat, munggah haji. Eta karomah lain leutik-leutik karomah. Lain leutik-leutik karomah tah jawara babalik nu tadina mawa cimplong kuari nyana mawa kitab. Aduh, emang bawa kitab? Iya. Emang bisa baca? Ya kagak. Itu juga bawa? Iya tuh, supaya kelihatannya itu bagus aja juga. Waduh, jadinya nyarupan kaki kiai mau kitab. Eta karomah teu karasa. Mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teu karasa. Ya Allah ya Rabbi. Jadi lain bisa hiber nampak sancang dan lain sebagainya, tak bisa asal dur zuhur berangkat sholat, dur asar berangkat sholat, dur maghrib berangkat sholat, isya berangkat sholat. Eta karomah lain letik-letik. Di berbagai kitab karomah Tuan Syah Abdul Qadir dicaritakeun, terutama dina kitab Tafrijul Khatir. Ya wewe datang ka dokter bebeja hayang boga anak, diperiksa ku dokter. Lalakina awewena cek dokter ieu mah moal boga anak, mandul. Panasaran datang deui ka dokter nu lain, periksa deui, tetep hasil medisna menunjukkan mandul dari kedua belah pihak. Mendatang ka kula mah gampang. Pogatan sia kawin deui coba jeung nu sejen. Boting salaki sia letoy. Coba babari orang dokter lain naon lain atuh. Tapi jana mah datang deui ka dokter, cek dokter diputus tetep mandul. Geus 7 dokter kabeh menyatakan mandul. Urut ka tukang urut, cek tukang urut ge ieu mah tanda-tanda boga anak. Geus sababaraha tukang urut datang leuh cenah iku hayang jasa boga anak kabita, jasa di dunia atuh bisa seserian jeung anak. Maot mun anak soleh bisa ngadoakeun, beuh indah amat ieu boga turunan tah. Ang datang ka Tuan Syah Abdul Qadir sakinna ja geus masyhur jasa naon bae nu dipenta ku masyarakat sekitarna pasti jasa diijabah, nu teu diijabah sebab nyana mah hirupna ieu jang talang dada manusia sekitar nuswa kabeh. Teu mementingkeun diri, boga korma hiji mun nyana lapar batur hayangeun dibikeun bae kajeun nyana mah teu dahar. Kos urang persis jasa urang. Ya Allah, eta lah mementingkeun batur. Urang mah lain. Atuh memeka batur urang heula aja kira nya batur nyaplek urang henteu. Ye, atuh naon kos nu bener teh urang mah kos.
ngomong gitu teh kos bener ente datang ke Tuhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ieu abdi rumah tangga geus belasan tahun, periksa ke dokter geus 7 dokter menyatakan mandul, moal boga anak diurut geus menyatakan mandul, tapi abdi keukeuh hayang boga anak. Abdi mapang doakeun bae ku Tuhan ka Gusti hayang boga anak. Ya tungguan Tuhan saya langsung sholat, asup ke alam gaib. Dina sholatna langsung hasilna nyana ngadoa ka Gusti, hasil doana Abdul Qadir deuleu di Lauhil Mahfuz. Barang di deuleu di Lauhil Mahfuz tulisanana mandul. Mandul itu bogaan. Nyana sholat deui ka Gusti ngadoa deui, ya Allah ya Rabbi, abdi mah tidak mau tahu. Eta doa pohara jasa. Abdi mah ieu moal bosen ja Gusti mah sanajan geus nuliskeun mandul ge maha kawasa nang nulis Gusti itu dirobah ku Gusti ya bisa. Tetep abdi mah hayang supaya eta pasangan dibere boga turunan, ya Allah ya Rabbi. Abdul Qadir tanggah ka langit tangga deuleu di Lauhil Mahfuz tulisanana tetep mandul. Salat deui nyana ngadoa Gusti abdi mah deui hayang ge eta dua pasangan teh sepasang suami istri mudah-mudahan ku Gusti dibere turunan. Abdul Qadir coba tanya ke malaikat besi teu kadeuleu ku maneh. Kalau Lauhil Mahfuz tanya ke malaikat bebeja Abdul Qadir. Geus ulah maksa-maksa deuleu tuh di Lauhil Mahfuz tuh tulisanana mandul. Kaopat kali 5 kali, ya Allah ya Rabbi, abdi mah hayang ningali kakawasaan Gusti, coba Gusti mapan maha kawasa pangrobakeun ta tulisan. Kira-kira tengah doa. Masya Allah kagedep kali. Begitu kagedep kali guys Abdul Qadir ulah ngadoa deui atuh terus-terusan sia ngadoa ieu. Guys, pejakeun gadawa we. Dibere anak gitu. Tuh deuleu di Lauhil Mahfuz barang di deuleu 7 anak. Sebab sia bisi ngadoa deui cenah. 7 kali ngadoa, 7 kali dibere anak. Ngan bejakeun sing hade kitunya kudu menghormati wali Allah. Sebab wali Allah lah anu bisa maksa ka Gusti. Bejakeun. Berelah nyana taneuh dicokot di hareupeun imah, dipuntel-puntel leutik segede korek api. Tenden yeuh diliongtin, tenden diliongtina. Nya geus ieu syarat ulah dipikeun nya. Muhun Tuhan. Alhamdulillah sekarang setelah diberenya sabar nama anak dan dah balik ke imah. Langsung balik ke imahnya biasa sesonoan jeung salakina telila langsung nyirah. Telila langsung karasa rene 9 bulan borosot nyalahi. Bunga na luar biasa dibawa ke Tuhan saya, alhamdulillah Tuhan ieu hasil doa Tuhan teh ieu alhamdulillah tuh geus segera urusnya kasep nya halimpu bagus tak orok lalaki menang 40 poe reuneuh deui. Terus 9 bulan lahir deui dibawa deui ka Tuhan Syekh langsungkeun deui orokna lalakinya kasep luar biasa. Wah urus teh Tuhan Syekh diurus meunang 40 poe reuneuh deui. Terus beta mah rene datang ka 7 bunga tetep jana ge bunga.
alhamdulillah cakna bu pahara jasa ngan nyana bari kieu bae aya mah berarti lain doa tuan se aya loba kieu mah mun hiji mah berarti doa aya mah berarti cuman tertunda cek nyana lain doa kos kieu mah berarti ieu mah atuh tertunda bae ti Gusti berarti kamanjuran tuan Syekh tetap encan terlihat sebab ieu mah anu kajadian zeknyana datang ka 7 mah berarti tertunda ieu mah ngan pas ka ditu pas memang bener-bener aju naon gitu deuk dibere geus bae eta liong tin teh anu tadina dibanggakeun teh dipicen ku nyana ka juru imah lain doa tuan Syekh langsung harita keneleng nyana ieu pinsan begitu pisan ngadengi suara jeritan horeng anakna kabeh sirahna kaluar getih pae kabeh 7 maot langsung nyana hudang dihudangkeun ku salakina begitu hudang nyana nanya aya di mana ieu wah beda cek salaki berarti aya nanya aya di mana mah ieu leng-lengan leng-leng emang tas di mana sakina tas di akhirat ambo jawa amat lalakon tas di akhirat sagala Ges diberi minum terus sadar begitu sadar eta anak 7 ngabaris jadi mayit kabeh nyana langsung bentak langsung molotot ieu saha deuk dibejaan ku salakina atuh nyana ge karak cager asana mun dibejaan pinsan beneran modar ieu mah ieu teu dibejaan atuh ja emang ieu geus aya di hareup ngajajar kabeh 7 cek salakina coba bae tingali tama mait saha barang di dulu sirah getihan kabeh beulah kuluna ja ieu mah anak cek anak kok ieu cenah bisa ngadadak maot sakaligus hajuku lagi pinsan pohara jasa cenah aya naon salakina langsung mamawaliong ti neng jimat ti tuan sete ieu ulah ditoler-toler coba pake heula pake pan urang boga anak teh sababna ieu coba pake dipake deui kunya coba bejadi ka ditu ka tuan saya bebeja ieu tas noler-noler ieu jimat nyana terus dibawa ka tuan Syekh bebeja nyana bahwa di jero hate malik teu percaya lantaran ieu anakna lain hiji mun kitu mah 2 bepad 7 berarti ieu seolah-olah lain doa tuan Syekh tah kungsi noler-noler tak ieu leleong tin dipiceun ieu dipakekeun deui ku salaki abdi mah hiji abdi hayang cager kadua anak abdi atuh nu parareh supaya hirup deui ambo tuan Syekh pamenta ku pohara siapa tuan Syekh langsung salat deui teh salat asup deui ka alam gaib munajat deui ka Gusti cek Gusti Abdul Qadir bejakeun ka eta awewe ieu teh boga anak hasil doa sia kahiji kadua kawali-wali nu mana ge ulah sok api lain jeung ulah sok noler-noler sebab aing geus janji saha jelema anu nganyerikeun ka wali aing teu percaya ka wali aing jelema eta ku aing di peranganana cara aing meranganana disiksana ku aing kaum-kaum nu teu percaya ka wali-wali aing bakal disiksa cara nyiksana ku siksa aing jaga mejakeun katua kutuan Syekh ka anjeunna ka eta awewe langsung cerik cai mata unggal lengkah netes ka handap bari balik bari netes tobat ka Gusti Allah datang ka imah anakna keur dalahar
etanya nangahaneng Masya Allah kakarak dirinya nyana percaya karena keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pan pohara jasa ya Allah pernah kula gaya nu maksa maksudnya lain boga anak yang maksa yang nyandung bapak hari kita maksud gitu tuh kudu maksa tuh sih asal boga duit mah nyandung gak itu bener nyandung beneran berarti doa aing diijabah ya Allah ya Rabbi tah ditanya Tuhan sete Tuhan si karomana poharamat lamun daek kaula karomah ieu mun daek geus moal kawadahan ngan kula embung embungeun nya mah boga karomah sebab karomah nu paling hebat mah kamuliaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah kabeh ieu urang ke boga karomah ieu komo MZ na almarhum kak mih karomah hebat MZ mah lain mukmin mah mih ge karomah tah mukmin kabeh ngabogaan karomah ngan teu karasa kurang teu disyukuri karomah ti Gusti Allah urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah teu karasa saenggeusna iman urang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah lain karomah tah mah belon tah mah balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah ngaji salat munggah haji eta karomah lain leutik-leutik karomah lain leutik-leutik karomah tah jawara babalik nu tadina mawa cimplong kuari nyana mawa kitab aduh emang bawa kitab iya emang bisa baca ya kagak itu dibawa iya tuh supaya kelihatannya itu bagus aja juga waduh jadinya nyarupan ka kiai mau kitab eta karomah teu karasa mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teu karasa ya Allah ya Rabbi jadi lain bisa hiber nampak sancang dan lain sebagainya tah bisa asal dur zuhur berangkat sholat dul asar berangkat sholat dul maghrib berangkat sholat isya berangkat sholat eta karomah lain letik-letik teu karasa tak ku urang mah urang boga pamajikan nurut ka urang wow karomah buat eta mah pohara kan tetangga urang mah pan dibarahan bae ku pamajikan aya anakan mah terus ngan dibarahan bae ieu mah pamajikan nurut ka urang bisa istiqomah ibadah ka Gusti Allah eta teu karasa tak karomah ulah ngitung-ngitung karomah nu macem-macem eta tah ya Allah nu bakal naon nyambungkeun urang jeung Gusti Allah setiap jelema nu salat geus eta teh pokona mah bakalna kagaet eta teh ka sorga ulah hese-hese Masya Allah ya urang diuk di majlis hareudang tah hareudang eta bakal ngasupkeun ka sorga mantap ulah cok cicing di handapeun kipas hareudang aduh tapi sorga yang loba jasa Masya Allah karomah teu karasa tak karomah teh kos kitu nah ieu urang bakal ngaholan raja para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala lain di dieu bae Jawa Tengah bareng Jawa Timur di mana dia tuh di Malaysia kemudian atuh di Birma anu araya tarikah terus di dunia bagus puguh di Irak kemudian atuh ayeuna di Pakistan di India dunia tanggal 9 teh pohara guys lain lalagan tanggal 9 mah pohara lobana di dunia entek turunan-turunan Tuhan saya orang lambat saya tiga itu bisa sebabnya menghadiri mas di tempat-tempat
gitu anunya nangis diundang. Iyalah karomah Tuhan. Geus puguh tamaya awewe anu mencintai Tuhan Syekh Abdul Qadir. Kemudian boga anak parawan. Gawena eta anak teh ngan sakadar ngalasuluh lantaran di pakampungan. Orenganan nyana diincer ku seorang pemuda anu dangkal dek dizinahan. Nyana teh memeh dek dizinahan teh di kitu ngaranna ditanya heula artina ditanya tadek embung dikawin ternyata embung nu mantak embung lain teu bogoh lantaran hayang nu sarua nyaho ka Allah nu ibadah sementara lalaki eta mah atuh kos kitu dangkal kurang pati ibadah embung nyana diintip ku eta lalaki iraha sia kaleuweung pasti na waktu nyana ngalasuluh antara gunungna ke sorangan baik samperkeun ku eta lalaki cekel langsung bawa ka sisi gunung handapeun batu nu ngeunaheun rada tiis diporosotkeun kabeh didangkakeun wah ditanaga awewe dibekem langsung kunyana ditumpakan eta awewe geus ngadoa macem-macem doa timimihna kene tibekem kene ngadoa ka Gusti Allah can aya ijabah babacaan Quran dan lain sebagainya can aya ijabah artina encan ku Gusti teh can diijabah tapi terakhir begitu manehanana ditangkep ieu geus mamam aduh. Maksudnya geus lempeng jasa gitu tinggal nembakeun doang Masya Allah nyana ngajrit ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ya Allah Tuan teh boga wali Tuan teh boga wali Gusti ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani abdi teh termasuk salah sahiji anu cinta ka anjeunna dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalamatan Gusti kabeneran Tuan Syekh teh keur ngalawudu artina ngadenge jeritan Tuan Syekh ngadenge jeritan kieu oh aya nu ngajerit salah satu muridna langsung bakiak dicekal konyana dialungkeun teng alah batan bom atom jeger wae kena tarang ngaguling langsung hiji deui dialungkeun kena dada ngegoleh teu caritakeun ku kumahna salamet bae awewe di dinya begitu salamet langsung make baju deui langsung make kutang dipake deui jero salamet cek nyana alhamdulillahirabbil alamin beres bakiat dibawa ka imah tidinya langsung manehna hayang ziarah cinta mah cinta ngancan pernah manehanana datang nah ieu datang ti pakampungan anu jauh wa gila manehanana ieu orangna orang Mesir ka Baghdad jauh jasa lempang langsung lempang ya berbagai cara kendaraan dan lain sebagainya datanglah ke Baghdad pas keur pangajian begitu keur pangajian nyana datang mawa bakiak disambut ku Tuan Syekh kadi eta cenah bakiak nu kula kadir patu jamaah ribuan karita kaget keke datang aya awewe tur mawa bakiak kumaha mimitina eta lah dongeng langsung si awewena bahwa kula teh diganggu ku hiji lalaki gitu nah ieu tanda bukti ieu bakiakna Masya Allah iyalah Tuhan saya mentak kamari waktu keur perang Irak Amerika dibom terus tama bom nyinghai dan nyingsa nyuai teu bisa ngabom makom Tuan Syekh Abdul Qadir aman we kamari kula ka ditu eta mah majlisna utuh makamna utuh pangutuhna lain teu dibom malah masyarakat kadarinya asal aya bom ti Amerika breg asup ka dinya aman tenang di jero mah eta bom luhuh wah dicecer terus mentak dakwahna para wali mah geus maot ge terus bae ku gara-gara ieu terus dicecer teu kena
Ditelitilah ku para pilot, kepala tentara Amerika, akhirnya lain hiji 20-an bahkan ratusan nu asup Islam. Gitu ahli mah dakwah teh geus maot ge dakwah terus ngislam-ngislamkeun jelema. Urang mah keur molotot ge malah urang kabawa ka ditu. Sia aya orkes sia ulah sok nonton we goblok sia. Ulah haram sia. Mah haji ka mana aing anak lah ka ditu sugan aya di ditu. Di mana? Di itu di orkes tolol tak budak teh bebeja deui ka aing. Jo di itu nak kebal ditolol tak haji. Dakwah si kos kitu. Bebeja dengan anak korengnya dengan birit biduan. Teh hese dakwah. Ilah Tuan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Karomahna nu pohara jasa. Eta teh jelema kitu anu pernah nincak majelis kaula atau liwat majelis kaula. Etang ke kukula bakal disalametkeun jaga di akhirat. Ya Allah ya Rabbi man marra majlisi cek Abdul Qadir saja loba anu pernah liwat bae ka majelis liwat doang geus kukula ditulungan di akhirat. Liwat doang. Aya kan poe Minggu urang deuk nyin majelis Tuan Syekh geus teu kudu zikir lewat. Cukup geus sakitu doang beres. Sia kudu aing liwat doang di titahna ge. Asal ka aku murid we geus beres. Ya Allah ya Rabbi. Ikaromahna pohara jasa. Ya Allah, jelema maut begitu maut kaimpi ku anakna keur ngojai di neraka. Bapana ngojai di neraka. Udang tias si anakna. Langsung cerik datang ke Tuan Syekh. Aya naon? Abah maot. Atuh abah maot sih geus lila. Geus aya mah meureunan 7 poe mah. Kunaon kaimpi ku abdi? Kaimpi kumaha? Keur ngojai di neraka. Bapak maneh pernah naon kitu ngaranna pernah milu pangajian jeung kula teh ya di tempat-tempat kitu riungan majelis henteu pernah nya nama. Pernah ngadengkeun ngaji kula teu pernah nya nama. Pernah wau henteu cenah mah nyaon teu kangaran ieu ngaran nyaon henteu cenah mah teu nyahoun gawe naon bae tuh bapak sia raja saya tuh ampura bapak kula mah duh geus teu nyaon naon atuh patos ka neraka gajian Tuan Syekh tapi tetep banyak neuleuh di neraka ku nyeri jasanya na digodog ancul-anculan taduh nu panas abdi beuteung asa. Sugan sakanya hosia bapak siap pernah henteu ieu datang ka majelis henteu nya nama. Liwat mah pernah ge lain endek ngaji ngudag ontak. Oh pernah liwat ngudag ontak. Langsung tunggu adalah langsung nya salat gitu salat asup kana alam gaibna menta ka Gusti. Gusti murid abdi pangyalametkeun Mang Anu tak nu anakna bebeja kabeh salametkeun Gusti. Cak Gusti Pantama lain murid iranya na jadi murid sia ngaji teu pernah nyaho teu pernah ngadengekeun teu pernah wau henteu irah jadi muridna ngamajelis teu pernah eta Gusti jana ngudag kota liwat ka majelis abdi eta ge murid. Waduh cek Gusti Allah geus atuh disalametin teh ekos kitu murid mah langsung isukna ngimpi deui geus saya di sisi neraka keur kieu alhamdulillah bejakeun ka Syekh Abdul Qadir cak bapana dina ngimpi hatur salam gitu waduh aing nu lamun lain ku nyana ieu aing rebek cenah nyana tah jadi nyana ngudag onta doang liwat murid keneh bae boh tuh komo urang mah poe Minggu liwat atuh geus murid be pokona mah nya teh ge jana aya di luhur neraka kieu can puguh ka manana eta tapi geus diangkat ya Allah komo urang mah cinta ka wali Allah subhanahu eta cenah Muhammadiyah versi teu percaya dia tuh jor bae sia-sia aing karasa sia geus modar sia kitu bae ulah hese ulah mikiran Muhammadiyah versi Wahabi urang ku ari
Jagis jelas dina Al-Qur'an, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kitab nanggus jelas jasa. Eta mah teu percaya atuh teu dibukakeun hidayah bae ku Gusti Allah. Sakitu bae meureun kamulyaanana ai urang mah alhamdulillah percaya ka Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah, percaya ka aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Oh, karomah nangis pohar jasa Tuhan saya. Jelema boga anak hiji-hijina nya kasep, nya pikarespeun. Manehanana ilu ngalalau ka laut, pas datang ka laut ngaguling parahuna. Acak-acakan di dahar ku laut. Inting-intingan. Informasilah ke mana bahwa anakna ti keleboh beak geus teu bisa ditulungan deui tengah laut. Cerik datang ka Tuan Syekh. Minta disalametkeun anak abdi ya tugas banget papan kumaha. Nya geus takdir abdi ge cenah takdir mah takdir bae tak ya kos kituan kita sarua. Kos diurang nasib bae cenah. Nu bodoh ngaranna ge atuh. Iki nu datang ka Tuan Syekh nu barodo. Pinter mamasa tuh kikitu aman bodoh anak hiji-hijina keur mejeuna dipake karesep ku abdi maot di mana maot di laut haju hayang hirup deui kumaha sih hayang hirup deui geus maot menta bae mah coba ka Allah maksa pametak aya geus geura balik bae tuh ka ditu geus aya di imah aya geura balik nya ka imah bang di deuleu jajan aya nya nungguan balik deh ke Tuhan saya. Tuhan can aya jagenna di mana? Can aya, can beureum Tuhan saya. Geus, kira ka ditu. Balik. Aya ge. Datang ka imah. Eueuh keneh mah. Datang deui Tuhan sok halalaga abdi atuh. Akhirnya kaya aya ieu eueuh atuh ieu mah pan bo abdi lah itu bisa teu bisa tuh. Itu akhirnya bisa sih kaya itu bisa tuh nges tuh bisa karena cenah akhirnya segera balik ulah segala lagi ya hati lu ya mah setelah saya segera itu segera balik lah di jalan tuh percaya aing mah sanajan geus aya di ngalalaga Tuhan saya masuk garot barang datang ka imah aya keur kieu mah jeh isi saya anak emak tas di mana tas di laut paeh mah saya hirup gue lagi teka arti gue lagi jadi hirup deh gue dia Masya Allah ditangkap ke mana luar biasa tuh asa ngimpinya bebeja ke Tuhan saya kuba ayah gak saya emang segera balik ke itu lain gitu eta Tuhan gue bisa ayah deh abdi mah hayang yang geus ulah hayang nyaho sia mah waduh bal ka harti geus eta mah kawasan Allah geus aya bae geus itu tinggal Tuhan saya ngajungkel ka Gusti Allah hartina Gusti si masih keneh resep henteu ka abdi lamun abdi boga kasalahan naon ieu Gusti sampaikeun ka eta lambat amat ngahirupeun jelema kari naon kasalahan abdi deuleu denge ambe rasa atau mungkin tina sare atau mungkin aya kanikmatan duniawi nu ku abdi dinikmati atau mungkin naon pikiran-pikiran abdi anu kaluar saeutik berhentina inget ka Gusti coba pangnegorkeun naon tetep nyana ceurik can dibere jawaban nyana ngajungkal sujud ka Gusti kasalahan naon sampaikeun ka lambat tilu balik eta izin abdi ya Allah ya Rabbi wali Allah datang ke kos itu urang lamun ngadengekeun karomah-karomahna okos lalagaan okos pohara mantak jelema nu teu percaya moal nyokos kitu hese teu percaya sebenarnya mah jakaromah teh atuh dihandapeun mukjizat
mukjizat Kanjeng Nabi kadeuleu ku Abu Jahal itu aya ditutupan mah teu kadeuleu sarua bae urang kumaha istimewana leuwih ti istimewa hese nyaritakeunana tuh jatuh bulan teh kapan datang ka Kanjeng Nabi belah dua maca syahadat nu hiji asup ka dieu nu hiji asup ka dieu keluar deui ngahiji deui sujud ka Kanjeng Nabi naik deui ka luhur bulan tan kadeuleu ku Abu Jahal tapi tetep bae oh sihir tama de kurang kumaha deui tetep bae sihir komo ieu karomah atuh kadeuleu ku Muhammadiyah je teu dibukakeun pintu mata hatena mah tuh hese bae geus ulah dilawan mun aya Muhammadiyah ngomong soekeun sumutna pan ieu karomah ieu soek tak karomah tah praksi bebeneran deh kos kituna ini bisa jokin enti tak kuki uci cenah aing katempuhan aduh hese itu percaya ya sudah pikiran batut urang bae percayakeun ka Allah percayakeun ka Kangjeng Rasulullah percayakeun ka wali-wali Allah jangka salamatan urang beres jaloba jasa karomah Tuhan Abdul Qadir mana tidinya malaikat turun malaikat bejakeun kitu sakumaha mistina ya bejakeun turun malaikat naon malaikat di alam nu itu lain aduh harapan kos kieu we selamat datang malaikat iya dari mana aja kamu udah lama gak ketemu ini waduh dari Kronjo ya lain kos gitu siapa nggak bayangkeun teh kos gitu lain ima di alam nu itu ya alam zahir asup urang ke alam batin asup kasir gaib ngaranna leng kapanggihna di ditu awakna di dieu ai hatena mah di Cikupa di Masarwiti eta gaib-gaib blon mah nah ieu mah asup teng ka ditu ka Gusti Allah kumaha moal ka harti ku urang mah ka hartina model tadi urangna di jero masjid di luhureun sajadah ai hate urangna di mall eta kan harin teh Gusti ya ka harti jata mah aing pagawean aing cenah kos gitu atuh eta leng-lengan nyaba ka mana pan eta datang atuh jelema mah di Cikupa di luhur sajadah bagus di sajadahna kunaon ai hatena di Bandung eta nyaba ka ditu cak Allah salat si kos kieu amat sih salat sia keur di harapan ku aing hate sia ka mana nah eta ngaranna nyaba da ieu mah diolah ruh teh diolah batin teh ruh saenggeusna diolah bisa keluar trek bisa ngobrol urang jeung urang aya 2 aya 3 aya 4 aya 5 mendekeun Tuhan Abdul Qadir pernah buka 40 jelema di ditu aya di ditu aya di ditu aya di ditu aya aing bungah jasa kehadiran ku Tuhan Syekh iraha tadi magrib ye kudu aing ye di aing 40 ngaku kabeh kuyang kabeh ieu mana nu bener urang lamun bisa kitu pake nyandung urang mah nu kanu ngoran nu kanu kolot ya enggak cumpon kabeh sia mah kadinya bae sepikiran ada tuh ya Allah ya Rabb agihan ku malaikat di alam itu siga deh boleh cara tadi sasalaman pelukan waduh udah lama bener gimana transaksi ini kita malaikat transaksi segala pabrik segala naon nya nama anti dunia geus kapanggihna urang jeung pan malaikat mah lain lalaki lain awewe malaikat mah teu beuki dahar teu beuki nginum malaikat mah tara jima tara sare malaikat urang ge mun geus bisa kos malaikat bisa kapanggih jeung malaikat Kanjeng Nabi mah kok henteu kikituan ge kapanggih atuh leuwih luhur Kanjeng Nabi mah lantaran Kanjeng Nabi mah tina nur didamelna Tuhan Abdul Qadir mah biasa cara urang nu mantak keur kumaha bae Kanjeng Nabi mah kadatangan malaikat Jibril teh di masjid di imah di jalan leuwih pohara Kanjeng Nabi mah henteu kudu make tadarrut cara Tuhan Abdul Qadir iraha bae malaikat diinstruksikeun datang Tuhan Abdul Qadir mah kudu melalui nyulusup heula ka alam itu jauh Tuhan Abdul Qadir jeung Kanjeng Nabi Nabi mah pak datang keur iraha bae keur kumaha bae bahkan nu kaberenehan keur meujeuhna malaikat Jibril datang aya urang dia kadel dak barang geus beres
gitu nah malaikat Jibril adu hareup ngadu dengkul karos ku sahabat Abdullah eta tadi saha malaikat Jibril bah tuh lain kita tadi bebeja bah kasep amat jeung seungit amat eta malaikat Jibril katingali tah ku Abdullah bin Umar mah ai ku ente bapak gon moal tetap ente mah jameureunan matana kahalangan ku sinden moal bisa tuh mun sinden dijauh ge kadul oh tuh wih mantap jasa nu mana baju beureum eta emang mata sinden mah kos gitu ari Abdullah bin Umar mah tuh matana mata itu mata malaikat atuh kadul ya Allah bahkan Siti Aisyah mah dihatur salaman ku malaikat Jibril Aisyah Jibril atur salam alaikalissalam bangun teu bungaheun teh biasa bae barang menang saminggu mah Aisyah ulang Allah atur salam kakarak aduh pohara jas diatur salaman ku Allah ente ente mah diatur salam ku calo pan duit ka bawah ku ente Masya Allah tuh ya malaikat datang ka Tuan Syekh begitu datang hampura cek malaikat kula diinstruksikeun ku Gusti Allah bahwa waktu keur ngadoa pertama kula diinstruksikeun ku Gusti Allah titah neangan daging-daging nu geus didahar ku lauk-lauk idinya dikerahkeun seluruh malaikat teh kapanggih kabeh doa kadua eta teh kakarak keur dihiji-hijikeun doa katilu kakarak nyokot roh diasupkeun deui bari dibawa ka imam oh kitu cek Tuhan saya tuh kitu jana sujud deui ka Gusti Allah Gusti Bapan Maha Kawasa kok make kikituanan eta wali geus gaida doa kos kitu nya atuh bacak naon Gusti teh kudu make malaikat atuh langsung bae sih jijeunan Gusti kabeh ge atuh tinggal jadi geus kitu kumaha sih pan Gusti mah subhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi terjaun pan karituna kun fayakun kok bisa kos kitu sih cek Gusti Allah tetep Abdul Qadir kula deuk ngawujudkeun naon bae tetep kudu make wasilah aya nu henteu ge ngan eta dirahasiakeun Abdul Qadir nya tetep kudu make syariat dan mantap urang ge sarua bae sagede Tuan Syekh ge nuntut ka Gusti Allah Allahna tetep make syariat ngadamal bumi langit padi teh saminggu Gusti Allah padahal mah babarieun Gusti Allah mah tapi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayamin tsumma stawa 'alal 'arsy genep poe kan penting fi sittati ayamin tsumma stawa 'alal 'arsy tah itu bisa teh Gusti Allah kun jadi tapi kan teu kitu tetep aya perwakilan tukang nyebut nyawa Israil tukang mawa wahyu jeung karomah Jibril tukang gitu ngahujankeun malaikat Israfil dan lain-lain sebagainya aing geus ngabogaan wakil oh hampura atuh Gusti abdi sogol ka Gusti jeung Abdul Qadir ieu mah abdi mah hayang nyaho be segala rupa gengan hampura tetep nya lagi hampura Gusti sogol tak itulah wali Allah subhanahu wa ta'ala lain lalaga karomah Tuhan semun kurang dibaca ti hiji kadua katilu kaopat keur mantap muringkak bulu karomah satu ketika Tuhan Syekh teh eueuh di imah di majlis teu aya di masjid teu aya di tareangan ternyata nyana aya di Bangawan Tigris nyana keur kieu bae di Irak di luhureun sajadah ditonton ku jelema loba sugan teh keur naon di luhureun cai kieu ternyata lauk seluruh lauk berbagai jenis lauk daratan ngusapan dampal leungeun Tuan Syekh kabeh nyanana kieu bae
jutaan lauk geus berbagai jenis lauk geus beres langsung tuan Syekh indit di kabeh ditaros ai tadi naon kula diondang ku murid kaula di laut cekna hayang sasalaman jasa sakali besa umur hirup mantap kula ieu naon kitu ngaranna ngaluangkeun waktu di sasalamanan ku lauk waeun jutaan lauk tabah teu eureun-eureun terus sing beletik ka dieu lamun urang mawa jaring urang makanya lauk mantep jasa ye urang watung geus mantap birat lauk geus sebab deuk diganggu ku urang mah ikutan saya mah tuh lauk narurut mau nurut kabeh waliullah naik maung bae ka mamana naik maung bae ka mamana ngan maung mapan kudu dibere daging numantak asa datang ka di daerah ka muridna pangnangankeun daging deuk sapitah deuk embetah pangnangankeun kitu bae selalu akhirna nyana nyaba ka tuan Syekh begitu nyaba ka tuan Syekh datang tadi maung pae begitu di dieu maung pae langsung sujud eta wali ka tuan Syekh hampura sebab naon nu mantak maung pae ieu boga rasa takabur jeung tuan Syekh mah luhuran aing lantaran aing mah ka mamana ge naek maung nya nama teu kadengekeun naek maung nu mantak eueuhna naonan tuan Syekh mah lah sampai coba ku aing deuk didatangan kos kumaha sih teh tuan Syekh yeuh barang datang kalinya turun kek paeh ceuriknya